Laptop. Iya. Emang emang euy. Jual lah danang nemu ieu. Langsungan lah. Biasa penungguan manuk euy. Apa ya? Hah? Apa? Nemu HP di mana ieu? Itu di itu Kang Nemo. Kang Nemo, rek di kumaha? Oh, hurung keneh alus keneh HP nama. Rek di kumaha maksudnya? Jual. Rek dijual. Heeh. Tapi moal naon ieu kena? Moal. Rek dijual sabaraha ieu? Sabaraha wae jeung jajan. Ah, nu bener. Nyaan. Lah, ayo duitnya. Bener moal anu nanyakeun ieu. Moal. Bener Nang Nemo. Heeh. 10.000 bae. Jajan jeung jajan. Oh, bener ya? Eh, engke kade lamun anu nanyakeun bejakeun teu nyaho we kitu nya. Heeh. Bener Nang Nemo ieu. Bener. Eh, kade ieu nya. Heeh. Mun anu nanyakeun teu nyaho kitu nya. Heeh. Heeh. Atuh geus nya deal nya. Heeh. Heeh. Ini rek ka mana, Jang? Itu we ka ditu. Oh, jing, kade pokona lamun anu nanyakeun nya. Heeh. Heeh, jing. Nuhun ya nya. Heeh, heeh. Kita Nang Nemo menang. 10.000 menang HP. Lumayan deh milik di mana we lah. Eta si Ujang orang mana ya bener kitu Nang Nemo. Ah, bae nu menang HP 10.000. Lumayan jeung edit.